geus anggeus Allah mere di Lauhil Mahfuz geus aya tulisanna geus anggeus diudag-udag ku urang lain milik urang mah moal cicing bae urang dimiskinkeun ku Allah sedang bae cicing bae urang disugikeun ku Gusti Allah atuh sugih bae geus anggeus. Jadi masing-masing ieu manusia teh pembagian hartana geus anggeus urang can lahir geus aya di dituna bakal kitu atuh deuk naon make jadi hasud. Geus anggeus si pembagian harta teh geus anggeus. Si eta tahun sakitu lahir, maotna sakitu, salila hirupna kitu, bogana ngan sapeda kempes doang. Saya tulisanna. Geus aya tulisanna teh kumaha tuh. Si eta tahun sakitu lahirna magahan ngaji, apruk-aprukan ge bogana ngan datang ka Sekupi doang. Geus aya tulisanana. Geus anggeus bakal boga sawahna sakitu. Jadi teh pembagian harta teh baheula di alam arwah geus rapi atuh kuari kunaon bake hasud. Geus rapi geus jadi moal anu kurang moal anu leuwih atuh kumaha deui geus dibagi ku Gusti Allah. Si keneh nyaritakeun tentang pelecehan kufar-kufar Mekah terhadap Kangjeng Nabi. Dakwah nu dianjurkeun ku Gusti Allah ternyata horenganan diterima dengan pelecehan anu luar biasa. Penghinaan terhadap Kangjeng Nabi anu pohara, bahkan sampai pengkhianatan, penganiayaan. Lain sakadar diomong tapi diciduhan, lain sakadar diciruhan tapi dibubat babet dibanting Kangjeng Nabi, lain sakadar dibanting tapi Kangjeng Nabi teh diperangan dek dibuluh Kangjeng Nabi. Itulah dakwah Kangjeng Nabi urang, Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyeri Kangjeng dibere mukjizat Al-Qur'an tapi horeng ternyata kos kitu. Menghadapi musuh-musuh Allah, menghadapi kufar-kufar Mekah tekos itu. Atuh komo urang mah ulama boro-boro mukjizat mah khusus ke para nabi, karomah dibikeun ka para wali, maunah dibikeun ka para ulama sholihin sholih. Urang mah atuh ieu pangkatna lagi eueuh gan sabaca macana be Al-Qur'an teh teu teurak malah ngagelok jadi Golkar. Gelok tuh lain ngadakwahan Golkar endahan milu larut di ditu. Eta pan salah eta kositi Golkar teh biangna kesalahan kuduna mah kiai galelempeng sa situ mampu. Teu mampu atuh masing-masing bae. Nu mampuna bae urang lempengkeun teu mampu atuh ayo bae ja urang sanagara ieu nyana-nyana urang-urang. Urang mah tuh urang ngaji lempengkeun nyana satungtung bisa teu bisa. Atuh antep ke kunaon jadi milu. Heran teh kiai atuh henteu teh janang Allah ieu meureun manan kitu ge kiai nenek diguburuskeun ka neraka jahanam meureun pasti. Wah cenah kiai sombong amat ya emang kudu disombongan kiai gitu mah. Sebab atuh teh manyangsarakeun umat. Nya nu boga mobil hayu ngajakan teu bener ka umat-umat piingplan pan. Ih hanya sekedar mobil atau sebuah bangunan pondok pesantren umat jadi bimbang. Umat jadi piingplan ieu kemana cak umat gara-garanya aku nafsuna. Hihi, lain neraka sih naon. Kalau sombong cenah kiai, jeneng mah sombong. Penting bisa sombong ya. Ye, sombong amat kajen. Sakaing kajen. Ai gerget jasa. Aduh, Masya Allah. Tah. Kangjeng Nabi dakwah diberi Al-Qur'an, ngajak mangeranan teh ulah ka Lata, ka Uzza, ka Manat. Mangeran teh ulah ka Tritunggal Yesus Kristus. Bunda Maria lain eta. Pangeran teh lain matahari, pangeran teh lain kayu, lain batu, lain manusia, lain tahta, lain harta, lain kerajaan. Allah alladzi khalaqas samawati wal. Dakwah Kangjeng Nabi teh eta tah. Ngajakan mangeranan ka Allah, nyembah ka Allah, bersyariat sesuai jeung aturan Al-Qur'anul Karim. Nu kuari geus dikemas ku Kangjeng Nabi, dikemas ku para ulama. Eta ta dakwah urang teh nuturkeun Kangjeng Nabi kuari kitu. Lain haju urang ancul-anculan di jero teu pararuh. Cenah moal menang umat genteng asal urang mah diridon ku Gusti Allah, titik geus sakitu.
yang mobil mal dibawa pannyana sok caramah imah gedong mal digandong eta pan sok dikara itu kitu teh nyana nu caramah nyana nu hayang heran aing mah Masya Allah nyana nu caramah kitu nyana nu neangan blond teh coba ya Allah tapi henteu nu Golkar mah jangan henteu nu Golkar doang eueuh nu asup ka Golkar haju tasawuf eueuh ja jangan coba di Kiai Golkar Kiai asup ka Golkar haju tasawuf eueuh cenah aya Kiai kabalinger tah mah di Golkar si tasawuf lain hayu geura kedukan Masya Allah ih Kangjeng Nabi dakwah teh terus kumaha tah ngeri Kangjeng Nabi teh lantaran dihina mat geus ulah loba omong mat segala pangeran teu kadeuleu segala naon lah allazi khalaqas samawati wal ard allazi khalaqas samawati wal ard geus nu aya bae mat ulah hese-hese tah mata uzata sembah tah eta pan pangeran karuhun urang mage neangan hese deui pangeran segala teu kadeuleu segala naon lah nu aya ge teh nya teu mampuna naon komo nu eueuh meureun ih cak Kangjeng Nabi lain kitu ieu dunya nangieun Allah geus urang teh nangieun Allah geus urang nyembah ka Allah engke urang bakalna ieu dibaotkeun kiamat engke bakal dipanggil ku Allah dah boomong jasa karak budak kamari ngadahar uyah geus boomong hakanan geus ya uyah Masya Allah jadi penghinaan terhadap Kangjeng seperti eta lah nyeri Kangjeng Nabi diberilah contoh ku Gusti Allah Muhammad sabar ulah haju nyeri lantaran Nabi nu baheula Rasul nu baheula nu ku aing diutus sarua dihina-hina ku kaum can sabaraha eta masa kitu mah hayu terus bae tuh kitulah Kangjeng Nabi terus bae terus lah mad kieu mad lamun bener sia jadi utusan pangeran utusan Allah ulah sakadar Quran atuh mad padahal di hati letik mah eta Quran hebat jasa cak eta Quran mantep jasa ngadenge Quran eueuh nu teu ngaleket teh kabeh ge ngaleket teh ya Allah ya Rabbi nikmat indah Al-Quran mah mun kurang dibaca coba ge ngeunaheun jasa nikmat jasa Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin ala siratim mustaqim tanzilal azizir rahim him kitu kabeh kantungtuna Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin ala siratim mustaqim tanzilal azizir rahim litunzira qauman ma unzira abahum litunzira qauman ma litunzira ketalaran mana cek emang henteu aing tah aduh tah kos kitu tah jadi ngeunaheun tah tungtungna coba ge Quran mah kari itu bae alhamdulillahilladzi anzala ala 'abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu 'iwaja qayyiman liyunzira ba'san shadidan min ladunhu wa yubashshiral mu'minina alladzina ya'maluna shalihati anna lahum ajran hasana tu tadi ge alhamdulillahilladzi anzala ala 'abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu 'iwaja kadituna hasana tuh jadi kitu tah Quran mah ngeunaheun nyana ge Abu Jahal babat bisaan-bisaan teuing nya sakola henteu nyana mah masantren henteu kadang ge guguru henteu ngaguru henteu ulah guguru mah kagade tukar Gunung Kawi kade yang henteu tapi pan bisaan kitu ngeunaheun kadang ge na Quran sok surat naon deui ge bakal ngeunaheun bae nya tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur ro bae eta tungtuna ro kumaha eta mah surat sok dibaca teh kitu alif lam non kitu hal ata 'alal insani hinun minad dahri lam yakun syai'an madhkura inna khalaqnal insana min nutfatin amshajin nabtalihi faj'alnahu sami'an basira inna hadaynahu sabila imma syakira wa imma kafura inna a'tadna lil kafirina salasila wa aghlala wa sa'ira innal abrara yashrabuna min kasin kana mizajuha kafura aina yasbiha ibadullahi yufajiruna tafjira yufuna bin nadhi wa rakabe sia ge heran ja kakar ngadenge pan
Baca Quran tilopan. Kabeh tuh. Gila mana? Geus panghandap-handapna geus. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas. Sin kabeh min syarril waswasil khannas alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Nirahin sin kabeh. Abu Jahal ge keur ngalamun mah bisa. Hebat sebenarnya mah. Aya teh aing ge sebenarnya nurut ka sia. Ngan mah nya pan aing mah pan tokoh. Sia tuh aing mah bangsawan. Ku batur geus di buyak-buyak pan aing mah tuh. Buyak Abu Jahal. Mah aing kudu nurut ka sia. Eta aya gengsi tah. Ieu hateletik teh kamari geus dicaritakeun. Aya kamari kieu terus bae cak Gusti Allah. Rasul baheula Nabi nu baheula ge dibarohongkeun bahkan dianiaya terus bae lanan terus Kangjeng Nabi. Sugan ieu nu ngaran Abu Jahal tentrem hatena lindeu. Ternyata beuki parah. Nyana ngahihileudaan ka urang Mekah. Sia de. Besi aya Muhammad dakwah, besi aya Muhammad gajakan sangkilang nyana ngeunaheun bahasana. Boga mujizat Al-Quran cak jana ulah wakan narurutnya sak tungtung mama encan mah. Abu Jahal mah mamakeun sorangan ya nama. Kos Kiai Golkar teu dan dokter Andes atuh. Kiai aing menang hese-hese. Teu mah teu daekeun Kiai Golkar disebut Mang Haji. Ditanya Mang Haji ke mana? Teu dari mana? Ditanya ku pamajikan, itu batur nanya teh Mang Haji. Emang kunaon? Kiai atuh. Kiai Golkar bagus gitu, tolol tak Kiai. Dia tuh biasa bae waya Mang Haji, waya Mamang, atuh waya ngaran, atuh nanya ieu. Kan jelema teh sesuai jeung kanyahonyana. Mang, kemana Mang? Oh ka dieu ye, atuh biasa pira nanya. Atuh nyana nanya, "Den, mana Den?" Padahal Kiai Udin eta. "Den, kemana Den?" Oh ka dieu ye. Eta nu lain Golkar mah biasa bae. Komo di Kiai, kemana Kiai? Nah, nu Kiai lain Golkar mah ulah lain Kiai kula mah. Biasa bae sih usah dilain. Kadang-kadang gitu kan teh ngomong mah di hate bae. Tapi Kiai Golkar, "Mang, kemana Mang Haji? Kemana?" Liwat bae. Kan majikanan Noel atuh geus liwat. Tadi batur nanya sih, lain jawab. Mang Haji kadenge. Emang gua bi, kan Kiai urang mah. Di Golkar geus di mama-mama kunyana teh di Kiai. Sial jasa. Kadanan bura bere mah jujur tungtungna. Ai kula pernah ceramah kayak di daerah kayak tempat, guys. Nyana embungeun teu heula, jeung kula budak kene ieu. Nya becet teu heula. Teu wau di Jakarta. Geus beberes, ju beres eta kori aju nyana tah kiai di Jakarta. Eta teu disebut dokter Andesna, Nyana kieu, dokter Andesna ada tuh. Nggak kesebut dokter Andesnya. Oh iya mohon maaf oke. Iya tuh dapat capek-capek cari dokter Andes nggak disebut-sebut. Kula serius sial ate Kiai. Lawan aing panderi beak sia ku aing. Je cek nya mah naon meureun. Atuh sakali mah teu disebut dokter Andes atuh mentek naon. Ku aing mah disia-sia mun aing panderi mah sia. Datang ka mana pangkat kakiaian sia. Ji cenah ka aing marah tuh teu wau ieu teh tadina ge. Ceknya mah aing lain jawara meureun. Eta aya pernah terjadi eta gos kitu teh. Ya masyaallah. Jadi kula ngobrol lahirna, ngobrol Kiai kegiatannya di mana? Saya penasehat di istana. Oh, paingan ya budak ya. Jadi kos ke pikiran nah. Nah, ya Kangjeng Nabi terus baik. Terus dakwah makin menjadi-jadi. Abu Jahal teh mengkolna mengona keul nganiayana merod na luar biasa. Sementara Kangjeng Nabi na nyongsrong jasa hayang supaya ahli Mekah teh iman ka Allah, iman ka anjeunna bahwa anjeunna diangkat sebagai Rasul Allah. Ituna embung jasa ka Kangjeng Nabi nurut. Kangjeng Nabi na hayang jasa itu supaya nurut. Coba eta pan pakia-kia. Tama percis kos urang Cikupa bogoh ka artis. Artis dak embungeun nya na hayangeun datang ka edan atuh. Eta geus kitu. Ai pak embung-embung mah deres.
ieu mah nu hiji hayang itu embung edan banda mah Kangjeng Nabi na hayang jasa ahli Mekah supaya nyahoeun supaya apaleun supaya caang hatena bahwa pangeran teh Allah bahwa dirina diangkat sebagai rasul sementara ahli Mekah nu dikekentongan ku Abu Jahal teh embungeun jasa nurut ka Kangjeng Nabi atupan Paji Injin nah bahasa mana teh Paji Injin sia nyaho sia Paji Injin eta terus saya tapi Kangjeng Nabi jaga istinasehatan ku Gusti Allah Gusti Allah wa qad kudzibat rusulun min qablika fasabaru ala ma kudzibu wa udhu hatta atahum nasruna wa la mubaddila li kalimatillahi wa laqad ja'aka min naba'il mursalin leles atakan ingat ka Kangjeng Nabi Isa diusir ingat ka Kangjeng Nabi Musa, ingat ka Kangjeng Nabi Daud, Kangjeng Nabi Sulaiman dan nabi-nabi nu baraheula. Oh, tenang. Dakwah we terus. Terus Kangjeng Nabi dakwah. Lantaran Kangjeng Nabi terus-terusan panggil nat ka dieu. Sia lamun deuk dakwah, ulah sakadar Quran mukjizat. Kayak gitu. Dele kaluhur kaditu atuh ya Kangjeng Nabi Soleh mujizatna dibere onta Kangjeng Nabi Musa dibere tungked Kangjeng Nabi Isa turun rampadan tis langit kahandap kasaksian ku kabehan tah eta tahta nu kos kararitu tah coba sia man lamun bener sia utusan Allah perintah kaditu ka Allah supaya kadele kumaha aing wabehan ya neule ai kitu mah aya tak kadeule bukti bahwa eta teh bener-bener mukjizat model kos kitu kami ge geus mahara rese ieu mah Quran mah mukjizat teh coba eta teh nyeri kumaha neuk teh nyeri kumaha masyaallah teh bareng geus diomong kitu Kangjeng Nabi langsung asup deui ka jero manah cek Kangjeng Nabi pohara amat ya si umat terus-terusan didakwahan atas perintah Gusti Allah teh horeng lain narurut malah nang tangan hayang timbul deui datang deui didatangkeun mukjizat anu leuwih tibatan eta hayang kadeuleu kaistimewaanna nyong sareng Kangjeng hayang Kangjeng Nabi ge menta bae kitu ka Allah ye sugan dibere naon mun Kangjeng Nabi Musa eta tungkedna dibuat langkon jadi orai segitu gedena lamun Kangjeng Nabi Isa dituntut ku masyarakatna ku umatna hayang aya rampadan turun ti surga kadeuleupan ku kabehan wong lamun Kangjeng Nabi Soleh eta teh boga mukjizat teh itu onta tah Kangjeng Nabi hayang nundukeun umat Mekah kafir Mekah hayang kena tunduk supaya tunduk teh meureun kudu menta ka Allah yeuh mukjizat anu leuwih tibatan Quran supaya kadeuleu naon bae eta teh can dibere Kangjeng Nabi teh can leungeun ngagenyai can dibere mukjizat ieu dina ramo tarun ieu mah kakarak awalan dakwah pamenta nu di akhir teh apan patopoe turun beulah maca syahadat can ieu kakarak itu nyongsrong Kangjeng Nabi hayang amat turun ayat mentak sababna turun ayat ieu tadina aya seorang sahabat ngaran Harits bin Amir bin Naufal bin Abdul Manaf sumping ka Kangjeng beserta para golongan di kaum Quraisy ngomongna nyana kitu qalu ya Muhammad i'tina bi ayatin min indillah kama kanatil anbiya Hei Muhammad, coba datangkan tanda-tanda kebesaran Allah berupa naon be sakumaha para nabi nu baheula didatangkeun mukjizat anu pohara ku Gusti Allah coba buktikeun ku ari Kanjeng Nabi nyongsrong hayang biasa supaya iman maksudna supaya iman turun ayat wa in kana kabur alaika iraduhum hei Muhammad
lamun aya kalakuan kaburu alaika eta luar biasa gedena poharana ka anjeun ya raduhum mararengokna ngabalir mengkol nukangan ngamusuhan ka anjeun embungeun kana Islam di tengah-tengah kasengserem anjeun hayang nundukeun urang Mekah supaya iman tapi kuari ditangtangan hayang kena turun mukjizat supaya kadele langsung ku mata beki pohara nukangan ka anjeun Muhammad cek Gusti Allah fa inistata'ta an tabtagiya nafaqon mun teh mah anjeun kawasa nembus bumi anjeun bisa nyieun terowongan di bumi bisa lempang di sapatala fil ardi di jero bumi aw sulaman fis sama atawa anjeun teh bisa hiber ka langit atawa nyieun taraje kadeuleuan ku kafir Mekah trek tah kaistimewaan ti Gusti Allah mun bumi bisa belah anjeun bisa nembus di jero bumi di sapatala bumi sehingga nyahoeun kafir Mekah bahwa anjeun teh bisa ngalalana lempang di jero bumi dek neangan mukjizat dek neangan ayat atawa anjeun bisa naik melalui tangga kadeuleuan ku urang-urang kafir Mekah teh aya tangga ngan sakadar dicokot plek jadi tangga anjeun naraje naik ka luhur dek neangan dek nyokot mukjizat hiji ayat yang supaya kadeuleu ka kafir Mekah anu engke anjeun fatatiyahum bi ayatin maka bakal nyampekeun ayat ieu hasil di ditu di langit pan anjeun neuleu kaula naik ka langit atawa ieu hasil ti jero bumi lantaran kaula pan dibere bisa nyieun liang ka jero andai kata bisa kos kitu silakeun Muhammad sampekeun ngan tetep bae moal iman tetep bae moal iman lantaran lain di dinya iman mah Muhammad lain di dinya iman mah kurang kumaha Al-Qur'an dek iman mah sabenerna mah tapi lain eta kadeuleu kumatana tetep teu iman mah henteu bae baheula di zaman Kangjeng Nabi Soleh eta pan onta teh dituntun-tuntun sakitu istimewana kade ieu mah ulah diganggu gugat ulah dianiaya ulah dikumaha-kumaha diharu-biru tapi pan tetep bae teh iman apakah umat Kangjeng Nabi Isa setelah turun rampadan ti langit haju ari iman atuh pan henteu bae apakah eta barang Kangjeng Nabi Musa alaihi salam boga itek dibalangkeun jadi orai aju arariman umat henteu ieu ge anjeun ge lamun teh mah bisa bae ka langit kadeuleu nyokot ayat bisa ka jero bumi nyieun liang bisa nyokot ayat sampekeun tah hasil model kos kitu tetep bae moal iman Muhammad ulah hayang kos kitu Muhammad hiji ku kaula moal dibere kawasa kos kitu keun bae anjeun mah dakwah bae dina harti annaka la tastati'u dzalik fasbir hatta yahkumallah sabar bae laksanakeun dakwah terus hingga turun keputusan Allah Subhanahu wa ta'ala ya Muhammad cek Gusti Allah walau sya'allahu la jama'ahum 'alal huda lamun Allah ngersakeun atuh ku Gusti Allah dihijikeun wae kalau pitud kudu make anjeun langit nangieun kaula bumi nangieun kaula manusia nangieun kaula kabeh nangieun kaula mun kula ngersakeun atuh geus kudu make anjeun ya budak iman ka aing kabeh atuh ya kumaha ieu atuh kumaha ieu cek Gusti Allah ngan aing teu ngersakeun ndek neuleuh datang ka mana kegigihan dakwah anjeun jeung datang ka mana kabangkawarahan urang Mekah can sakumaha ieu mah Muhammad terus Kangjeng Nabi dakwah terus walakin lam yasha dzalik ngan aing teu ngersakeun ndek neuleuh anjeun datang ka mana dakwah teh jeung dek neuleuh kebangkarahan ku per Mekah lain sakadar kuari man cak Gusti Allah jang deuleueun engke di tahun 2013 tahun 2012 urang Cikupa supaya ngadenge urang Ketos urang Kendal urang Pasar Kemis urang Cilongok Onam teh masa bodoh lah supaya ngadenge sejarah anjeun kegigihan anjeun supaya nyaho sejarah anjeun keistimewaan anjeun pantang mundur dicaci dimaki diciduhan diusir
supaya kanyahoan ku umat kebangkawarahan kafir Mekah menganiaya seorang Rasul Allah supaya kiai engke di tahun 2012 ulah suka Golkar. Itu kos gitu kan da Golkar atuh. Supaya terus gigih pantang mundur. Terus dakwah tanjurkeun agama Allah. Pahit pasti pahit pasti. Kakarak diomongkeun mah ulah sok sedih. Kakarak tadi ondang ngariung ku tatangga jeung teuing. Kajen teuing di ditu aya ramean aing mah aing teu kadeuleuk kiai meureun pan aing kiai. Teu kaondang batur mah baralik marawa berkat aya aing mah diondang henteu. Ulah kajeun. Tama sediheuna mah teu kiai ku sakitu bae. Terus bae terus dakwah terus ajakan konsepna ikhlas lillahi ta'ala mun aya batur dakwah alhamdulillah bisaan aing henteu bisa dukung mun aya batur mantep masyaallah alhamdulillahirabbil alamin nyana mah hebat jasa segala rupa bisa doakeun lain kieu si eta diondang di dona aya henteu goblok beureun atuh aing teu kabeuli Innova si eta mah geus kabeuli deui kiai kunaon dedeleuan kadinya bae bareng tanjurkeun agama Allah urusan kos kitu mah tama geus anggeus Allah mere di Lauhil Mahfuz geus aya tulisanna geus anggeus di udag-udag ku urang lain milik urang mah moal cicing bae urang dimiskinkeun ku Allah sedang bae cicing bae urang disugikeun ku Gusti Allah atuh sugih bae geus anggeus. Jadi masing-masing ieu manusia teh pembagian hartana geus anggeus urang can lahir geus aya di dituna bakal kitu atuh deuk naon make jadi hasud geus anggeus si pembagian harta teh geus anggeus si eta tahun sakitu lahir maotna sakitu salila hirupna kitu bogana ngan sapeda kempes doang saya tulisanna geus aya tulisanana teh kumaha tuh si eta tahun sakitu lahirna magahan ngaji apruk-aprukan ge bogana ngan datang ka sekupi doang geus aya tulisanana geus anggeus bakal boga sawahna sakitu jadi teu pembagian harta teh baheula di alam arwah geus rapi atuh kuari kunaon bake hasud geus rapi geus jadi moal anu kurang moal anu leuwih atuh kumaha deui geus dibagi ku Gusti Allah tinggal ngalaksanakeun dakwahna urang dakwah bisa amil doang jeung jurumnya dakwahkeun ka mamana ge amil bae jeung jurumnya diondang ngariung ge ilamanna lawamila bae pas muludan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh waalaikumsalam i'lam annal awamila fin nahwi mi'atu amilin ternyata amil eta aya 100 jumlahna kabagi dua labziyatun wa ma'nawiyatun hiji amil labzi kadua amil bangsa manawi labziyatu minah cak masyarakat euy muludan ieu mah ke tenang heula engke ge aya atuh bisa ambil bae engke cak masyarakat teh ulah diondang deui nya mah ilam deui ajeun bisa da sakitu kula mah inget ka Saleh bae ta Saleh didinya di mana di Pangodokan baheula sok diajak-ajak ku Abah hayu muludan daerah Rajaban Abah mah panderi ge kaya waktu ngomong ge waktu teu tah kakolotnakeun ka dieu keur ngora ge kitu bae Saleh teh sok aya bae inget bae ceramah di Pasar Kemis tadi di Haji Suud kula kadedelekeun bae rukun salat 6 rukun salat tidak kurang tidak lebih 6 katukang 6 terus dibejakeun hiji-hijina beres diajak ka dieu ka Masjid Gelam Haji Muhammad Nur baheula tadi geram teh aya tadi dinya pas saleh terus ceramah deui saudara-saudara sekalian rukun wudu 6 ya ini ada 6 hati-hati kalau nanti ada orang yang membawa paham rukun wudu itu 7 sesat atau dikurangi menjadi 3 lebih sesat lagi 6 diondang deui ka ditu ka Cilongok Gandu ngilu deui kula aya deui Saleh dulur-dulur saudara-saudara rukun wudu 6 sakula ieu mah asana ieu bae bener bae di Cilongok di dieu sarua bae di dieu pas di majelis ieu baheula zaman Abah aya nyana jangkung jelemane saudara-saudara di pengajian hati-hati rukun wudu 6 tapi kapake bae dan dagang kuali terkenang bae
datang ka kuari terkenang bae pas katerep aya Saleh pasti rukun wudu deui ya. Aduh masal tapi hirup eta baheula di pasar Kemis mah bener diondang teh ka gelam diondang teh ka gembor hirup ieu mah lain lalagaan mulu dan rajaban teh lain kuari bae di daerah dieu mah kula keur leutik teh kan baheula mah leumpang katerep kemudian ka di Jakawaru di waru ge sababaraha masjid ngan asa baheula mah lain ngomong mulu dan teh lain ngomong terus datang ke etek segala kali itu ke etek terus ke kawaron mulu dan ke santri teh asal di bulan Mulud teu masak santri mah berkat ambalaya kuara jasa mulu dan teh baheula mah jasa kanggeus dipanggul ku santri teh jadi bener-bener mulu dan teh karasa ruhanina aya atuh beteung na ge pohoana kuari mah ceramah datang ke jam 2 balik mawa aqua nah santri gaya nu utah datang ke pondok kunaon sia lapar aing tas mulu dan sia lapar atuh berkatan cek cenah teh ngan dibere huahehe doang tuh aku mah tuh loba di dieu ge cek cenah teh tah di mana tah deket masjid cai satelit naon bedana jeung aku kurang berkat jadi cenah kieu mah berarti hayang berkat lain hayang berkat ngabandingkeun zaman baheula jeung zaman kuari jelemana teu pati palalinter hormat ka kiai ajung atuh ngajina ge asal beres tas maca ya Nabi sallallahu alaihi wasallam ngomong teu saurang nyaritakeun eta beres manggul satu pohara jasa geus muludan teh magnetna teh gede kuari waktu muludan teh kos garari itu bae berkata teh Muhammad andai kata anjeun mampu kasapatala mampu ka luhur langit dek nyokot ayat jang nembongkeun ka ahli Mekah supaya iman laksanakeun ku anjeun tapi anjeun moal mampu kos kitu ge jaku kaula teh dibere kamampuan geus ku ari mah sabar bae hatta sehingga datang hukum ti kaula cek Gusti Allah jalamun aing nu agung ngersakeun kudu iman kabehan atuh aing ge atuh moal hese capek ja aing mah mampu ngan aing hayang ningali cek Gusti Allah datang ka mana kagigihan anjeun sebagai rasul aing jeung hayang nyaho jeung datang ka mana ka buang kawarahan kafir-kafir rentang kana ayat-ayat aing ieu teh lain jang sakadar kuari tembongan teleueun jang umat-umat nu baraheula sebab engke anjeun bakal maot tata diteruskeun ku para ulama geus aing mere kapan engke bakal ngecek Gusti Allah al ulama warasatul anbiya anjeun maot teh henteu ninggalkeun pabrik anjeun maot teh nimbangkeun ladang anjeun maot teh ninggalkeun berbagai harta nu ditinggalkeun ku anjeun teh papan ilmu anjeun diteruskeun ku para ulama engke ulama teh nyadap kana carita anjeun tuh nabi urang nu ku urang dituturkeun dakwah teh sakitu ge mawa mukjizat geuning diciduhan geuning dilecehkeun atuh urang mah kakarak sakit terus bae tah supaya dideuleu engke ku umat-umat di akhir ku ulama-ulama di akhir tah jang contoheun teh supaya kadeuleu bangka warahna kafir nganiaya ka anjeun Muhammad jaheuh ulah juga gelok fala takunanna minal jahilin betul lamun anjeun haju ngarasul Muhammad diangkat jadi utusan kaula cek Gusti Allah kakarak sakitu bae ge haju anjeun teh DP hayang diturunkeun ayat deui nembus ka taneuh naek ka luhur langit atuh eta mah kos kitu mah poho kana kersaning aing tama Muhammad lamun poho kana kersaning aing poho kana mae syiah aing atuh anjeun teh sarua jeung nu bodo atuh berarti tama aya ge nu bodo tama nu kos kitu mah pan anjeun mah pilihan kaula cek Gusti Allah geus ulah akur jeung nu bodo fala takunanna minal jahilin maka ulah anjeun atuh ulah aya anjeun Muhammad tergolong-golongan anu bararodo nu bodo teh kumaha nu bodo mah kos kitu dianiaya diciduhan dilepehan diomongkeun haju bae poho kana kersaning aing panang aing kabeh ge anjeun kos kitu teh nang aing umat kos kitu teh nang aing kafir kos kitu teh nang aing atuh lamun sakira-kira ku aing dihijikeun supaya beunang jadi boga pituduh mah atuh gampang jasa eta mah kumaha kersaning aing geus tugas si anjeun mah Muhammad dakwah adab
pun daek jeung teu daek lain urusan aja urusan kula cek Gusti Allah kumaha kersaning aing kakarak empeh Kangjeng Nabi oh jahe ya Muhammad innama yastajibul ladzina yasma'un teu aya lian jelema-jelema anu nyumbadanan ka pangundang anjeun anu ngaijabah kana pangundang anjeun ka ajakan anjeun jelema anu nuturkeun ka ajakan anjeun mah jelema anu manut ka ajakan anjeun mah eueuh deui iwati alladzina yasma'una jelema anu ngadarengekeun ka omongan anjeun ngadenge teh lain sakadar ngadenge tapi simata pahumin wa tibarin ngadenge nu bener-bener sampaikan ka detail paham jeung dijadikeun itibar di mana-mana anjeun dakwah kemudian ngadenge nuturkeun ka anjeun engke ge aya tata nu kitu jelas nu bakal nuturkeun ka anjeun nu bakal siap dakwah jeung anjeun nu bakal siap ngabantu anjeun nu kena dakwah anjeun jelema nu ngadenge ka anjeun datang ka kuari kitu bae kiai dakwah teh anu ngamusuhan loba nu ngadenge aya jelema anu manut loba anu buang kawara geus di satukangeun nyana atuh loba nu mata kula kudu nyeri hate sapangkat Kangjeng Nabi bae ge teu milu kabeh ka Kangjeng Nabi atuh komo urang geus sakieu ge geus alhamdulillah nu mantak pangistimewana kiai teh nu bersyukur syukurna kiai mah kieu cek Tuan Syekh Abdul Qadir ketika manehanana ngaji alhamdulillah Gusti abdi mah syukur hiji dibere bisa ku Gusti kadua dibere didarengekeun katilu ieu nu paling anugerah mah antara kula jeung nu ngadengekeun teh sarua pada dibere taufik jeung hidayah tah syukurna kiai teh kos kitu tah ketika dak bae anu ngomongkeun kudu syukur cek Tuan Syekh Abdul Qadir mun aya kiai haju diaromongkeun ku jawara diomongkeun ku lurah diomongkeun ku camat diomongkeun ku pangsa kiai-kiai diomongkeun alhamdulillah syukuran alhamdulillahirabbil alamin sebab naon loba dosa di awak nu moal beak lamun lain diomongkeun batur aya dosa-dosa nu kuduna beakna diomongkeun ku batur nu batak kula mah sok nitah rah omongkeun aing Gusti atuh omongkeun aing abeh aing beak ke aing ka sorga sia mah ka neraka bersyukur kitu deuk di mana aya sempadanana eueuh kiai mah kiai Allah mah selalu bersyukur ka Gusti Allah jadi di luhur syukuran nu biasa bersyukur teh lain sakadar bersyukur bisa ngaji bersyukur dibere bisa jeung dibere nyambung tah eta teh kabehan syukuran ku anjeun anjeunna bisa ngomong bisa nyampekeun jelema bisa ngadengekeun jeung bisa make tah di luhur eta teh nang Allah syukuran ka Allah nu geus ngajadikeun anjeun jeung masyarakat seperti kitu mantak moal aya kumaha jeung nu sugih akur bae janang Allah daek ngajina nu sugih teh nang Allah daek ngajina pejabat teh nang Allah daek ngajina nu susah teh nang Allah daek ngajina jawara menang Allah lamun ku urang di aku balik deui asal urang aku beta nang aing ta nyana ngaji teh ta teh ngadengekeun aing kaharti asana aing asana engke ge saminggu 2 minggu 3 minggu geus mah asal di aku baca Tuan Syekh Abdul Qadir asal di aku nang urang teu darekeun ngaji tapi lain nang aing nang Allah aing nage bisa ngomong jeung bisa ilmu teh nang Allah geus aing mah sakadar alat Allah aing dijadikeun alat Allah satungtung ku Allah dijadikeun alat Allah tah jelema teh ku alat Allah eta teh daraekeun geus aing bersyukurna ka Gusti Allah lain nyukuran sorangan nyukuran itu nage terus jadi syukuranna kakabehan geus alhamdulillah mah akur bae ge jeung sabaraha jeung saha-saha ge datang jelema ngora keneh lalaki alhamdulillah tanya datang aki-aki tanya datang nini tanya datang gadis atuh nini bae ditanya tuh kumaha gadis akur bae hartina akur bae kena ka dituna musbal aya naon sebab naon bersyukurna langsung ka Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala nyukuran diri dibere bisa anu hebat salat ge pergi tuh salat teh urang salat Allahu Akbar urang mah kakarak datang ka ngahartikeun babacaan urang lain jore bagus eta teh geus aya peningkatan ngaranna begitu urang baca bismillahirrahmanirrahim kalawan nyebut jenengan Allah nu Maha Rahman Maha Rahim
Alhamdulillahirabbil alamin sadaya puji eta tentu ka Allah nu mangeranan alam kabeh. Eta mah urang jadi penerjemah ngaranna kos itu. Engkena tungtungna sadaqallahu maha besar Allah. Berarti salat ini diterjemahkan oleh saya. Tah eta kos kitu terjemah bagus. Eta saya peningkatan. Naik deui saya tiku lain eta. Eta mah geus biasa santri mah tah mah ngamaknaan kos kitu mah. Allahu akbar. Alhamdulillahirabbil alamin. Ngarasakeun maca kalam Allah. Teu sakabeh jelema bisa maca kalam Allah. Berateun batur mah tapi ieu kaula mah dibere ku Allah tanaga lisan kabeh dibere bisa tah ukuran eta. Naik deui saya tik lain eta. Ku Gusti ieu keur dijadikeun wayang. Kumaha wayang? Wayang mah teu daya teu upaya. Nyileuk dicileukeun ku dalang, tungkul ditungkulkeun ku dalang, isuk pagetu mah diasupkeun ka sigotaka. Beak geus kabeh, geus teu daya teu upaya sapira wayang, urang teh terasa wayang. Ngan eta mah lain ucap tah mah kos itu perasaan. Geus ieu mah ngaji da geus ngaji rasa. Allahu akbar teh maknana lain Allah nu agung. Tapi geus hese gamanana tah mah geus terbiasa tah mah ngaji sapina. Geus Allahu akbar teh nu kabayang Allah nu keur ngagerakeun urang. Sungut urang maca Allah, leungeun urang takbir, awak urang ieu nangtung. Tak eta teh geus lain kudu dikitu-kitu. Ngan eta mah terjemahanana bakating ku deukeut jasa jeung Allah. Allahu akbar. Geus leungit Allah nu maha agung mah. Lantaran geus aya di hareup. Urang teh lamun nyuratan ka kabogoh ku ari teh. Engkau adalah kekasihku tercantik di dunia. Tidak tahan aku ketika aku memandang wajahmu. Terik matahari yang panas menyengat ketika aku melihat wajahmu teduh rasanya. Eta pohara jasa, tete pohara jasa. Pohara jasa. Berjuta bintang di langit satu yang bercahaya. Masya Allah. Wassalam Jeki. Dibaca ku itu ngaleket teh eta bisa teh asa jauh jeung nyana jauh teh jeung bebene urang bisa kos kitu ketika urang hareup-hareupan jeung bebene wajahmu ditolol atuh geus lain ulah-ulah geus wajahmu geus deukeut mah toel geus ulah wajahmu kuari mah geus bae langsung toel urang lagi peureum ge ditoel-toel we terus geus lain wayah ngomong lamun jauh urang ngomong lamun deukeut ba atuh geus sulit aku berbicara di hadapanmu. Tidak ada yang dapat kukatakan isi hatiku. Andai kata engkau bongkar, engkau belek, ini di hatimu hanya ada bibirmu. Waduh, suara jasa panetan. Wow, nislah terus tidak ada kata-kata yang patut diucapkan di hadapanmu kecuali hanya ragapan-ragapan. Ya keur carita jauh mah urang bisa jeung surat, deukeut mah teu bisa. Entah bisa urang di jauh mah di jauh santri ge kukuara sok kadenge. Aduh, Sarwiti I love you. Coba deketkeun ta awewena. Tek ceuli datang ka bisa. Aku cinta padamu. Wow, galedeg sing geleger. Moal bisa. Tanya ke Allah, nu jauh bisa. Alhamdulillahirabbil alamin. Terjemahkeun ku hate. Terus Ar-Rahmanir Rahim Maliki Yaumiddin terjemahkeun ku hate jauh jeung Allah. Masih jauh. Amun deukeut mah sia naonan cek Allah. Atuh aing aya di diri sia sih. Sia make jeung alhamdulillahan. Allahu akbar atuh geus nyawa aing akbar ku sia kunaon disebut. Atuh kumaha atuh? Atuh lah disebut atuh sia aing geus aya di dinya. Mentak sholat lagi beda. Atul kos kitu mikung ngaranna. Anu mantak tetep syariat dan syariat ngan geus liwat ti syariat alamna kuali geus alam thariqah. Geus sholat lagi geus lain deui asa aya Allah Allahu akbar geus lain Allah nu maha agung. Geus hese eta mah hese diterjemahkeun adalah sebab sholat perasaan. Kamari keur di syariat. Nyana Allah yang maha besar
Subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, maha suci Tuhanku yang maha agung. Eta mah terjemahan. Ketika jauh jeung Allah pasti kos kitu. Ketika geus deukeut jasa jeung Allah. Wa nahnu aqrabu min hablil warid. Asa kadeuleu Allah teh. Kamari mah asa dideuleukeun. Kamari mah asa neuleu. Aya asa dideuleukeun mah jauh kae ieu asa neuleu ka Allah teh. Deuleu ka Allah. Emang deuleu ka Allah kumaha? Apana aya asma jeung sifatna. Aina lezatna mangke urang edan moal kuat Kangjeng Nabi Musa ge neuk neuleuh Gusti Allah di Gunung Tursina eta teh lain edan-edan teh sakar ngaranna. Sakar teh fana ngaranna. Poho tina dunya inget ngan ka Allah doang, fana ngaranna. Tah kuari ge kuari urang tah lamun luhur pangkat kos kitu bae ketika salat teh Allahu Akbar. Geus hese jaritakeunana terus babacaan teh asa ditungtun ku Allah, asa Allah bae. Ieu mah keur carita deuketna ka Gusti Allah. Nah, iyalah innama yastajibul ladzina yasma'un Muhammad eueuh deui anu bakal ngaijabah kana pangadak anjeun sehingga nyana jadi iman ka anjeun, iman ka kaula. Alladzina yasma'una jelema nu ngadarangekeun setelah ngadenge terus nyana maham terus nyen itibar nyen contoh leketeh hatena teh nu diucapkeun ku Muhammad teh bener pangeran teh Allah alladzi khalaqas samawati wal ardh az-zahir wal batin terus Warrahmanur Rahimul Malikul Qudus Salamul Muminul Muhaiminul Azizul Jabbarul Mutakabbir terus teh asma-asma Allah ngaranna. Ta ieu Gusti Allah teh kos kitu tah bener Muhammad teh diutus ku Gusti Allah jadi rasul Allah lantaran dibere mukjizat bentukna Al-Qur'an. Digawe naon belajar henteu sakola henteu masantren henteu guguru henteu ngaguru henteu tapi ternyata bisa lamun lain mukjizat moal bisa. Nu mantak mukjizat teh sambarangan teu sakabeh jelema bisa maca Al-Qur'anul Karim. Teu sakabeh jelema dibere mampu maca mukjizat. Teu sakabeh jelema bisa mampu nerangkeun mukjizat. Teu sakabeh jelema ngajelaskeun mukjizat bisa. Lantaran eta mah jelema pilihan Allah. Nah, ieu mukjizat teh lamun urang ngadengekeun urayan Al-Qur'an leket hate al-mujiz teh hartina ngapeskeun. Urang jawara geledegan ngadenge urayan Al-Qur'an eueuh nanaonan horeng awak aing janu gagah mah Gusti Allah janu hebat mah Gusti Allah nu maha kawasa mah Gusti Allah aing gagah sote di lapangan ku batur di jawara-jawara horeng aing inget kana kagagahan Allah mah atuh aing meureunana ieu mah jadi kerak neraka leketay ketika aya kiai pohara jasa ilmuna kemudian ngadenge urayan Al-Qur'an wa ma utitum minal ilmi illa qalila mun hayang nyaho anjeun ilmu Allah mah tah ilmu Kangjeng Nabi Musa bae heulanana nu sakitu hebatna ilmu Kangjeng Nabi Khadir bae nu sakitu hebatna lantaran kahebatanna teh geus hese ngajag-jagna dibandingkeun jeung ilmu Allah mah dibayangkeun ku Gusti Allah aya simeut aju simet sukuna dikalautkeun sanggeus sakitu nyana kaluhur aya ngeclak cai dina suku simet nyakcak deui ka laut cak Kangjeng Nabi Khidir ilmu urang jeung ilmu maneh teh dibandingkeun jeung ilmu Allah mah lir teu beda jeung nu ngeclak dina suku simet ka laut tah laut ilmu Allah ilmu urang mah nu ngeclakna atuh leutik satu lain papah tah cak Kangjeng Nabi Khidir geus kiai profesor dokter anu sakitu hebatna agung ku ilmuna sasar sia mata kaju ka Golkar ge ngarasa agung eta lain dibawa tawadu ka Gusti Allah jatuh daya tuh bae ku batur di kiai-kiai Gusti kudu di kiai-kiai ku batur di buya-buya ih banyak di buya-buya teu meujeuhna Gusti abdi mah di abah-abah atuh abah mah dukun beureung ka dituna lemah di hareupeun Allah wa ma utitum minal ilmi illa qalila endek daon di hareupeun Allah nu dibanggakeun endek naon di hareupeun Allah nu disombongkeun gagah tandingan Gusti Allah ilmu tandingan Gusti Allah orang urang mah abid orang urang mah makhluk dibere kieu teh nang Allah nang saha eta tanyaho kitu Al-Qur'anul Karim al-mujiz Qur'an ngapeskeun ka setiap jelema saha bae lamun dek
aya urayan Al-Quran leket Masya Allah eta encan diwirid kekarak diurai ke geus ngaleket teh wirid ku ari aya awewe nyiduhan ka urang sambat ka nia aya tolol teh budak ceknya na aing teu boga tasbih kaoka meureunna aing neangan heula ka Cisoka aing Cisoka mah loba ahli hikmat datang ke Kiai Cisoka baca tah qala Yusufu li abihi ya abati inni ra'aitu 11 kawkaban wasyamsa wal qamara ra'aituhum mun siacan sujud di hareupeun aing ulah pajar kaoka wirid ku urang bener waduh mamawa samping masyaallah mana Ipin eta Al-Quran al-mujiz eta al-mujiz baca ku urang dek perang jeung kafir baca kaf ha ya ain shad ha mim ain sin qaf iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ya hayyu ya qayyum nu hirup ba Allah mun abdi geus dihirupan ku Gusti Allah musuh Gusti paehan ter tembak des asal ulah lempeng kanjana bae moal kena ye emang kumaha eta lah Al-Quran al-mujiz ku ari mah ulah waka dipake baca bae heulanan lillahi ta'ala ke menghadapi kafir emang di Irak nu mantak urang i Amerika loba nu asup Islam ku ari ribuan emang kunaon gara-garana ditembak ngarebul urang Irak teh nu paeh mah geus puguh paeh loba nu kajadian tembak des cih tembak des tembak deui 3 kali des sini pan sieun ieu tembak mah mau lari kemana mun cer ngomong urang mah mau lari kemana ini negara Irak negara saya kemana kamu lari kelepak mah pan sieun sokota senjata kotrek no awas ya dekil ya Masya Allah tidinya lah mencara kurang ampun syahadat maca syahadat asyhadu an la ilaha illallah tungtun wa asyhadu lain saeutik dongeng Irak teh seperti eta kunaon eta dibaca tah kaf ha ya ain shad ha ngan macana kumaha mah dibejan atuh ku aing itu sia ke garut melulu deui ji atuh Al-Qur'an mendek naon wah pokoknya mantap jasa guys eta Kiai Soleh anu di ditu teh di mana di kitu Madura anu manehanana tapa kemudian dilingker kunaon ku areuy kemudian ku akar geus 20 tahun pan cicing bae di dinya teh beka panggih ku anak raja ende muriang nu kudu di kitu ngadahar daun tangkal eta nyokot begitu nyokot dulu ke handap aya jelema eta nah ieu bae dibawa ka ditu di naon kata disalametkeun poho tak ka daun eta disalametkeun begitu datang ka dia diurusan pan ku anak raja cager padahal can nginum daun nu dimaksud teh horenganan lain daun titah neuleuh dong petunjuk Allah lain sa daun-daunna di handap aya saha eta teh kasimpulanna mah pan eta teh jadi kawin bae ka dinya tah gara-gara daun pan kawin urang masa gitu datang bae pan embung nyana mah pun tapa bae pun dae ke daerah jadi kawin mah jadi bae geus kasimpulanna mah nyana ka gunung deui begitu endek nala wudu eueuh cai pan cai ditambai di luhur gunung dai tambah cek urang mah hei cai ka dieu kaula deuk salat naek cai ka luhur teh datang ka kuaripan aya bae di luhur heran di handap naik ka luhur pan urang mah di luhur ka handap ge teu ngocor-ngocor jauh listrik mati luhur otak pake naon eta make kaf ha ya ain shad ha mim ain sin qaf iyyaka na'budu hei cai tadi nah kan ya Allah ya Rabb Masya Allah cai di handap nurut ka luhur teu kaharti ku ieu tah teu kaharti naon eta isi atuh kabeh makhluk Allah ku Allah geus nurutkeun batu nurut bae tah Hasan Basori jeung santrina 40 henteu ka Mekah pas jasa pelebah kitu di Irak keneh di Irak teh kebeneran gitu
ngalaungin dong di imah nini jeung santrina 40 pas dek maghrib cakasan Basori coba neangan cai cai aya ge nini ketok nih kulaan ieu dek salat maghrib ieu cai di tukangin imah cak di nini tukang ini mah jalma aya geus sumur doang atuh eta parenti nini ngana wudu ya timbaan emang butuh kene timba ya Hasan Basori geus kiai mun kuari mah sejuta umat lah geus eta cek Hasan Basori ni atuh mah jero jasa cai ge atuh cek ini kula mah atuh geus ngalawudu ieu timbana mana kula mah geus 30 tahun tilok make timba haju atuh eta bae digerokeun cai ya cek Hasan Basori coba ndek ngalawudu emang jeung santri 40 ya sugan teh mangis balarisa cak nini cak Hasan Basori kiai izin jasa ieu bener bae ai cai kaluhur ya aya Kiai Hasan Basori jeung santri dek ngalawudu lain ngalawudu ngahaneng bae Kiai Hasan Basori cak jadi ini sorangan bae ku hebat-hebat euy aya budak sia ngalawudu ai mama aing mah geus puyang ye ngalalu budak santri dong kobe 40 terakhirnya nah beres salat guys cak Hasan Basori moal jadi aing ke Mekah santri siap 40 nu aya santri nu milu ka Mekah balik adi tu ka pondok ka imah tanda ka pondok los emang kunaon mama mendek mondok di mana di dia di nini mama di kiai ayo butuh kene katiba mama ieu atuh geus baralik santri tinggal di Hasan Basori gendong di hareupeun imana leutik cak nini pan eta asa kula Hasan Basori ye pan atuh di dinya we mondok di dieu nih di dieu mah pondok cek teh nini mah sorangan henteu deuk mondok bae di dieu nini ieu tuh mondok teh atuh pan kudu puguh ieu ge puguhkeun hayang naon tuh cek nini teh hayang bisa kos nini kitu tah hirup henteu cek nini kula mah tilok ngagurukeun tuh nu asli mah kos kitu lain dipajang torikoh. Siapa yang mau masuk torikoh diharap ke sini pakai mahar. Seret habek ya kos gitu. Torikoh sih sakumaha surat undangan disebar ke torikoh mah bagian batin ngomong ge lamun lain keur nyurahkeun mah wah kecuali penerangan ulah ngabejakeun kula norekat batal eta kos gitu. Masya Allah geus bagian batin atuh nek dileungitkeun ria ujub takabur ku ari sombong aing ye Torikot Usmaniyah Haji Usman beureun sia mah Gozaliyah Haji Gozali beureun ulah we cek nini jatuh ngagurukeun ieu mah jang sorangan henteu nilai ieu mah wayahna bae henteu lah cek nini teh kula izin ka Allah cek nya teh moal ngagurukeun kula ge nyaho teh henteu ni kula mah kajian kuku moal balik nek mondok bae di dieu teh naon teh dek mondok di dieu mah ngan ulah mawa bekal ulah mawa baju ye pat ayo mau bakal kene jeung mau baju mah teu lain dek mondok dek rekreasi bawa balik ka ditu bekal kabeh itu eta dahar pan Allah masugih minta bae ka Allah tawakkaltu ala Allah si eta sok dibabaca cek Hasan Basori ku aing tawakkaltu horeng aing mah tawakkalna lain tawakkaltu ala Allah tawakkaltu ala sangu horengan nah dek picun kabeh punyana bekal kabeh picun ku hayang guguru geus bae teh dinya ieu ge kumaha teu kumaha ka Allah bae cek nini atuh ge ieu urang dahar kumaha atuh amun ku Allah dibere dahar ku Allah teu dibere dahar paeh paling ge waduh cek Hasan Basori wah ieu mah guguru torekat teh kos kitu lain haju tujuan torekat sugan kabeli Avanza blow on jasa ieu torekat nu kuari mata kula terus bae ge ngomong torekat sasar sia sasar lain kitu torekat mah bagian rohani ulah ngomong-ngomong norekat mah kecuali keur ngaji ngabejakeun ge supaya lalempeng bejakeun silsilana bejakeun eta teh supaya kadenge aya nu norekat kita bersama-sama kita zikir torekat bohong teh kos kitu sasar teu beunang di beja-beja deuleu Ki Asnawi deuleu Ki Abdul Karim deuleu Ki Syambas dirahasiakeun kos kitu mah ka Allah bae ke waktu perang kakarak mararuncul ilmu tidinya disadapna
saya dibere ieu dong tah batu dong tah cek lantah jadi bom sorangan engke begitu dulu beledug kudu saurang mah dibalangkeun henteu ngabeledug bebeja ka kiai mah teu ngabeledug atuh batu jeung beledug salahna kieu tarekat lah teu kuat langsung ke guru Hasan Basori dia nini maca sholawat etalah dalail ieu jeung poe Jumat ieu poe Sabtu ieu Minggu ieu Senin kabeh bacanya di samping eta ieu baca ieu nu sejen-sejen bebes dibaca eta sahibud dalail teh Abu Hasan Asy-Syadzili baheulana ikeur carita kamaziahan di nini maca dalail geus beres dibaca dilempengkeun deui ku nini niatna nu bener cek nini lain kitu waliullah waliatullah nini itu ulah sok hayang sorga aca nini mah jang ngadoana teh lamun aya harta jang kafir bae mun aya dibere sorga jang mukminin bae ai ninina ka mana ka nu nyieunna bae ka Allah gitu tah kitunya cek geus lempeng si Hasan Basori langsung tet bisa nepi lah usul ilallah dites kunyana dites tah cai nu di sumur teh cai coba kaluhur cer jaheuh aju ngomong cai kula dipanggil ka anjeun deuk naon cicing biasa nyoba doang ulah sok dicoba-coba kulapan makhluk Allah yang kepentingan ibadah mun deuk wudu deuk junub dek aya nginum dahaga kakara kayak rusuk coba-coba kula nyaho teteh kocobaan kos gitu teteh kabur bebe jadi balik deui ka mana cak nini teh aya cai bebe jaka dieu aya murid nini tak kabur sia emang kunaon gajawan aduh cak Hasan Basori ai gajawan jasa yes saya mah lempengan geura balik ka dieu cak nini geus balik geus usul ilallah geus jadi wali jadi mujahadah zuhud qanaah geus aya di dinya berangkat eta pas sungai Tigris balik ka Hasan Basori aya jelema ragag di jembatan tat kohonyana iya fulan hei ki anu eureun di luhur ka luhur teh ka handap eureun eta ge jalan refleks tama refleks jadi henteu takabur tama refleks kekarak ye jelema di ditu di ka luhur teh ka handap nu cek Hasan Basori di kamanakan ieu jelema ieu ajunya nanya pulang sangaran anu hayang kahandap hayang kalur atuh kalur kalur teh dikiekeun dong make curug turun ka kalur naik ieu lah ilmu Allah teh kos kitu eta urang carita di Baghdad Bandung kamari di ziarahan teh jelema-jelema kos kari itu termasuk Ki Hasan Basori nu urang sok dihadiahan di silsilahna aya nini encan Rumayatul Adawiyah ulah kudu itu atuh ulama di urang bae mun dicaritakeun pohara jasa asal ulah asup Golkar. Ya Allah, ya Rabbi, jauh asup Golkar mah, jauh. Walbis, paling sekupi lah, sapira sekupi, ngaji ka mana ieu. Tuh gitulah ya cerita indama yastajibul ladzina yasma'una والموتى يبعثهم الله والله